Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun nami abdi Salsa Nabila. Nepangkeun nami abdi Elva Andrayani. Nepangkeun nami abdi Ira Apriani di kelas 12 BDP2. Sangu tutuk oncom atanapi dina basa Sunda disingkat janten sangu teo. Sangu teo ieu mangrupakeun tuangan tina sangu anu diaduk sareng gros oncom. Palayanan tuangeunana, tuangan ieu umumna disadiakeun hareup-hareup. Henteu kudu oncom, henteu kudu sangu hungkul, tapi di dieu tiasa sareng goreng ayam, tempe bacem, sareng semur endog. Aya oge lalapanana nya eta bonteng. Kecap tutuk dina bahasa Sunda hartosna pot. Prosesna diaduk sangu sareng oncom nya eta ngaran jenis tuangan anu katelah tutuk oncom. Tutuk oncom nya eta katuangan khas Tasikmalaya. Sanaos mangrupakeun kadaharan khas Tasikmalaya, Jawa Barat, tutuk oncom oge tiasa dicandak salaku oleh-oleh. Sabab ayeuna aya tos aya oncom instan. Anu tiasa disimpan mangbulan-bulan tanpa nganggo pengawet.